Kunaon mana mana mun wae. Bisi kasurupan geura. Bingung mikiran maneh tuh da. Hirupna sok ngecega segala rupa. Hayang di manicure, hayang di skincare skincare. Eh, cek aing ge teu kudu skincare skincare, ku taklas gosok kabek daripada skincare skincare kalah juga kitu patut mah. Heueuh nya, sarua kuring oge bapana nyakal aya ieu hirup kaleuleunghi teh geuning kieu jadina teh. Heuh, mata kali hirup tong sok leuwihi sayana we urang mah. Skincare skincare kitu. Geus sabiasana urang mah di kamar ge geuning. Ku tapas, ku naon alus Lain geuningan. Atuh ari ayeuna kumaha ieu beungeut ieu kalah cigah kieu. Ah, kumaha niat debongan saha eta oge. Siapa tuh bapana anu urang tepungan ka itu ka klinikna. Tuh, geus rek naon di tepungan teh? Urang ontrog we ayeuna mah dokterna. Urang minta pertanggungan jawab nya ieu wajah aing kalah kieu. Nama tuh? Ya. Sok sok tega ari hirup geura. Heueuh dah nyakal ah aing. Iya, urang anu kene kagok ya. Atuh ceu, ieu mah dokterna naon? Hah?